Oke ka Pagar Ayu para abang tamu ieu kanggo mas kawinan nyuhunkeun di cepengan wae mangga bari anu mana heula bari buku nikah heula. Buku nikah heula mangga mohon. Iya mangga mohon. Rupina mah katawis ku sim kuring ieu tukang foto hese motona mohon. Ieu nyuhunkeun dibereskeun wae informasina ka tim Kabua Musik Entertainment diri di audio Sukadangu ka tempat istirahatan mungkin informasikan secara panji baris digelar budaya upacara adat moto pengantin. Nah, gitu mah. Insya Allah acara kira budaya upacara memanten baris digelar di payunan gapura oke di jalan raya sepadas kakawis ku urang sadayana ku kituna kaum kepala panitia oge keluarga besar oge Pak ulah dialungkeun ya mohon ulah. Nama hawates ka ti rombongan ka besar panganten maget ka ibu-ibuna manawi tiasa kangge nyicipi dan nepi ka sarapan pagina hawates ibu-ibuna nu parantos tadi subuh dangdut lumping ka ibu tepatan kaum kepanitiana sim kuring nyuhunkeun konfirmasi we ka sim kuring sumuhun. Sakali deui bilih ka panitia kanggo ka ibu-ibuna hawates di keluarga besar panganten pamaget saurna teh sambil ngantos prosesi besar mopot pengantin manawi tiasa nyicipi dan nepi kanggo sarapan pagina manawi parantos siap nyuhunkeun informasina oge konfirmasina ka sim kuring sumuhun. Sakali deui sim kuring nyuhunkeun bantuan ka panitia manawi aya nu tiasa nyumpingan ka tempat istirahat ti tim Kabua Musik Entertainment kangge ngawartosan rombongan upacara mapap pengantin kangge sumping wae ngaluluan ka ibat-ibatan kumargi sagalapan di baris digelar kira budaya upacara adat mapap pengantin. Lihat kamera, lihat kamera. Oke, boleh dimasukin semua. Oke. Mangga para seleksi mangga.